بسم الله الرحمن الرحيم كو بسم الله ديكاويتان مدام إيوسي إيران ملاب بركه كو جنغان الله أنو رحمتان Salawat sareng salamna mugi dilimpah kenana ka Kanjeng lan sahabatna rauh ka kula wargina wa ba'du tahiyana zom pepeling ka sepu anom Mugi sing kafaham ku ati serta ku cangkem dengen jeng baraya nu di kampung nu di kota anu miskin anu kaya dangukeun ieu carita eling eling ihwan ihwan urang sing waspada pisan kana perbawana zaman poma ulah rek nurutan sabab di jaman ayeuna loba jalma nu sasarna sakama-kama nurutkeun hawa nafsuna akhlak nu banget gorengna dipake modal hirupna henteu dipikir akhirna asal ngeunah ayeunana dirina di papaesan ku alak nu goreng pisan anu mata ngajadikeun nambahan kana siksaan harta banda kekayaan diajangkeun pidosaeun eta teh henteu nyalahan sanjata nu makan tuan mangga ayeuna tingali di kota di kampung sami jalmi jalmi teh mareuli alatul malahi alatul malahi nyeta ayeuna mah rupa-rupa di kampung di kota loba dinu miskin dinu kaya baheula ukur radio ayeuna aya video kolot budak sok narempo kana siksaan mah poho tipitip mah komo deui geus banget lo banu bukti sabab nu kitu kabeli kuma nusa tukang kuli si horeng eta tipuan pamatung sakadang setan nulantik teka nyahoan kama nusa nyilakakeun nu matak hei jalmi jalmi urang teh sing ati-ati setan tara katingali
sok nyongcong ka jero ati, hatete sok dilojokeun kana jalan pibah yaeun, sareng sokna diwegahkeun kana jalan pibag jaeun, para ibu para bapa ayeuna mah geuning nyata, sato teh leuwih berharga daripada tuang putra, sabab ari tuang putra can balik ke sriwat isya, bapak tegaduh curiga ka anak keur diperkosa, tapi ari kahayama tekaup eueuh kan susah, hatena sok banget riweuh, boah hayam teh ku careuh, hayam can balik geus asar kana hate asa bencar, mata kriwa salelembur sok nyarek batur sakasur, hei saudara sakalian mangga geura tingalian, jalma jaman ieu pisan resepna teh keluyuran, komo mun aya tongtonan sok dijieun kasempatan, membuat happy-happyan lelaki dan perempuan. Hei dulur-dulur sadaya, kada apik ngurus putra, mun gagabah ngurus putra tinang tu timbul nalangsa, sabab mun anak cilaka sepuh teh sok kababawa, nu matak hei bapa-bapa anak urang pelihara, anak jangan dibiarkan, angguran mah papa tahan ku ilmu keagamaan, besalamet nyalahan mun urang tetiasa mama tahan tuang putra, pasrahkan beka ulama ahli sunah nu utama, dulur-dulur taringali ayeuna mah geuning bukti, lalaki awewe sami oratna henteu baruni, malahan ayeuna istri loba nu sok make jengki, rarasa anama aksi asa jadi bintang negeri, padahal nu kitu istri anu dilanat ku Gusti, anu dibendu ku Gusti, kana akhlak acan ngarti, aya istri nu nyalin dur calanana semetuur, dirina banget tak kabur rasa aing anu luhur,
malah ayah istri osok nganggo jalanan nu pondok nu kitu teh istri koclak rada peing kurang otak make rok teu aneh deui istri di jaman kiwari lamun eukeur nongeng bukti liang toke katingali padahal nu saleresna istri nu sehat akalna serba buni panganggona nurut hukum agamana. Wahai kaum-kaum istri singga du ahlak pinuji nganggo anggoan sing buni poma ulah buni sapi malah cobi darangukeun pidau ulama pisan istri gelis teu nyalahan sanes gelis teu dangdanan gelisna ku pinu iman iman anu penting pisan emas intan jeung berlian henteu jadi mapaesan salawe teh 25 salikur mah 21 awewe jaman ayeuna sok dicukur kos lalaki awewe di ieu jaman rambut panjang di tukungan rasa nama gelis pisan dasar nu kurang ingetan dicai loba kapiting kapiting katincak munding istri rambutna digaling kawas landak keur murinding anu masih panjang aya tapi dicindungna langka sakapeung diuntun nyata nyeples cara buntut kuda hei dulur dulur sadaya urang sami nganggo kana ahlak mukmina solihah ulah pahili jeung subhah jalmi gaduh ahlak beres pijodoh jalmi cager leres moal nati gebros kana pusing waspaos jalmi boga ahlak goreng pada sieun ciga odeng tiga brosna kana jurang isina tempat kalabang ieu pepeling tos tamat mudah-mudahan manfaat ka muslimin ka muslimat di dunia jeung di akhirat kengeng hasil tolab ilmu amal saifu rahimin anu pangdoibna jalmi nu seueur lampah teresmi du Gusti nu maha suci nyuhunkeun abdi ka Gusti magfirah anu utami khusus ka
pribadi sareng nadei telali kangge ibu rama abdi umum kangge jalmi jalmi anu tobat nang ka Gusti sareng nadei.